Kunaon eh? Eh, keur kieu we lah. Sorangan wae. Sorangan. Jajan atuh. Teu buka duit. Oh, jajanan atuh. Teu buka duit asli di warung. Di korek aja dia bisa boga sabatang. Atuh jajanan urang bang daharnya jengkapnya. Di korek aja di warung tuh jajan dia boga sabatang. Boga duit seperak-perak acan. Sok atuh jajan, jajan. Jajan. Bener. Eh, asli. Asli, asli. Hayang nu tingis. Hah? Hayang nu tingis. Pangieunkeun san. Pangieunkeun nu tiis lah. Wis. Nah, ini nu tiis. Heeh. Hah? Pop es coklat hiji. Boga duit. Heeh, duitna murah. Murah. Eh, urang urang. Heeh, zaman mana zaman Ya san, jadi sabaraha san? 4.000. 4.000. Mahal tulang duitna. Tenang, tenang. Bisa atuh namanya. Aya anu sebelahna kumaha? Ya, ayo bae. Bae lama ieu hiji lah. Eh, nuhun lah. Kadang-kadang bagus bilang eh boga-boga duit. Mengpun aya milik. Oh, siap nuhun lah. Heeh, nya. Ya, jadi pas nih san. Ya, nuhun. Nuhun lah. Kira teu boga duit di warung teu. Murahnya. Murah goceng. Lumayan. Lu main aku. Heeh. Bagana antepnya. Mun pacar geudeung eh ieu kuota beak. Oh, heeh. Pacar witi. Naon? Duit goceng yang meuli pacar eueuh. Heueuh ka mana? Gimana itu? Pesak. Ieu tadi mah. Aing tadi. Hah? Mau tadi? Mana? Tadi jajan di warung. Ngebaca HP murah-murah. Hah? Beureunnya. Anjay.